Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin. Langkung tipayun puji sareng syukur kasanggakeun ka Gusti Nu Maha Suci ku rahmat sareng hidayahna urang sadaya dipasihan keayaan anu sehat walafiat. Shalawat miwassalam mugia tetep kakocorkeun ka junjungan urang sadaya Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap ka kulawargina, ka para sahabatna, tabiin tabiatna, tur ka urang sadaya salaku umatna anu insyaallah taat kana ajaranna dugi ka akhir zaman. Abdi Dapa Abdurrahman salaku moderator ti kelompok 2 linguistik umum, dosen Ibu Ratna, salah sahiji matkul linguistik umum anu dosenna Ibu Ratna. Mangga atuh supados henteu mongpolong kana waktos, mangga kanggo pemateri dihaturanan kanggo ngadugikeun materina. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasapun Hera Juliana bade mendarkeun atanapi maparkeun materi ngeunaan proses jeung fungsi komunikasi basa. Nu kahiji nyaeta di dieu abdi bade maparkeun ngeunaan wangunan komunikasi basa. Komunikasi nyaeta proses tina parobahan informasi umum ngaliwatan sistem tina simbol nu geus umum. Ilmu komunikasi nyatet ilmu akademik nu ngajarkeun ngeunaan komunikasi. Atanapi mangrupi proses anu ngamungkinkeun makhluk hirup pikeun silih tuker informasi ku cara make sababaraha metode. Komunikasi nyaratkeun sakabeh pihak anu ngalakukeun komunikasi mikawanoh basa anu dipake bareng dina eta komunikasi. Silih tuker informasi merlukeun feedback atawa umpan balik. Sanajan kitu, kecap komunikasi oge digunakeun dina konteks anu ngamerlukeun saeutik umpan balik atanapi henteu merlukeun umpan balik sama sakali saperti siaran, oge dina konteks di mana umpan balik ditunda lantaran pangirim atawa panarima ngagunakeun metode, teknologi, waktu jeung alat umpan balik anu beda. Aya cara komunikasi anu bisa didenge saperti ucapan, nyanyian, jeung wirahma sora. Aya deui cara komunikasi tanpa ucapan tapi make cara fisik anu katelah nonverbal saperti basa awak, basa isyarat, paralanguage, cabakan, hubungan mata, atawa panggunaan tulisan. Komunikasi numutkeun para ahli. Anu kahiji aya James A.F. Stoner. Ngamukakeun yen komunikasi teh mangrupikeun proses di mana aya anu nyobian ngayogikeun pamahaman sareng informasi ku cara mere pesen ka batur. Anu kadua aya Profesor Dr. Andes H.A.W. Wijaya. Yen komunikasi teh mangrupikeun hubungan antara hiji individu jeung kelompok. Anu katilu aya Anderson. Yen komunikasi teh mangrupikeun rangkean lengkah dina mindahkeun hajat anu lumangsung sacara dinamis sareng teras-terasan robih numutkeun kaayaan anu aya. Nu salajengna aya leksikografer. Komunikasi mangrupakeun usaha anu tujuanna pikeun masihan sareng ngahontal kabersamaan. Tujuan anu dipikahoyong ku dua pihak nalika komunikasi sareng ngagaduhan pamahaman anu sae pikeun informasi anu ditransfer. Anu terakhir nyaeta aya Aristoteles. Komunikasi mangrupikeun bisnis anu fungsina salaku alat pikeun warga masyarakat pikeun ilubiung dina demokrasi. Dina model anu saderhana, informasi atawa eusi dikirim dina sababaraha wangunan, ti pamancar atanapi
pangirim atanapi encoderka atanapi tujuan atanapi panarima atanapi decoder. Dina wangunan anu saeutik leuwih kompleks, saurang pangirim jeung saurang panarima dihubungkeun sacara timbal balik. Komunikasi ucapan. Salah sahiji komunikasi nyaeta komunikasi ucapan. Komunikasi ucapan sacara khusus nurutkeun rupa-rupa cara pangiriman logika anu kadang-kadang dilakukeun kurang alus antukna pihak lain ngira-ngira. Nu kadua aya komunikasi simbolik. Komunikasi simbolik nyaeta komunikasi anu ngagunakeun perlambang. Dina komunikasi simbolik, lambang-lambang dibere harti jeung ngagambarkeun sahiji gagasan. Dumasar kana pakakas anu dianggo, komunikasi dibedakeun janten dua jenis, nyaeta komunikasi verbal. Komunikasi verbal nyaeta komunikasi anu ngagunakeun alat sanes basa. Sapertos tanda, teras peluit, lampu, semafora, sareng kalebet alat komunikasi sato liyana. Salajengna aya komunikasi verbal. Komunikasi verbal teh atanapi komunikasi basa, nyaeta komunikasi anu ngagunakeun basa salaku pakakas. Komunikasi verbal oge dibagi deui jadi dua, nyaeta aya komunikasi lisan sareng komunikasi tinulis. Sakitu anu kapihatur, hatur nuhun. B. Komunikasi bahasa. Dina unggal komunikasi bahasa, aya dua pihak anu kalebat, nyaeta anu ngirim pesan sareng anu nampi pesan. Aya dua jenis komunikasi bahasa, nyaeta komunikasi unidireksional sareng komunikasi dua arah. Dina komunikasi unidireksional anu ngirim pesan tetep salaku anu ngirim, sareng anu nampi tetep salaku anu nampi. Dina komunikasi dua arah, silih gentean anu ngirimna tiasa janten panarima sareng anu nampi tiasa janten anu ngirim. Dua aspek ieu bebarengan pikeun ngawangun komunikasi basa eta. Aspek linguistik kalebet tingkat fonologis, morfologis, sareng sintaksis. Tilu tingkatan ieu ngadukung pembentukan naon anu bakal ditepikeun, nyaeta si semantis. Aspek non-linguistik kalebet hiji kualitas biantara, kadua unsur segmental supra, katilu jarak sareng gerakan awak, kaopat ngaraos. Aspek linguistik sareng non-linguistik ieu fungsina salaku alat komunikasi bebarengan sareng konteks situasi ngabentuk atanapi ngawangun kaayaan anu tangtu dina proses komunikasi. C. Tujuan komunikasi. Aya opat tujuan komunikasi nyaeta hiji ngajalajah salah sahiji tujuan utama komunikasi ngeunaan pamanggihan diri (penemu pribadi). Kadua, patalina. Salah sahiji motivasi anu kuat nyaeta hubungan sareng jalma sanes. Katilu, pikeun ulin. Ngagosolkeun kabiasaan komunikasi pikeun maenkeun sangrengan hibur diri. Ngupingkeun pelawak, ceramah, musik, sareng film seseueurna pikeun hiburanna. Kaopat, pikeun ngayakinkeun media massa umumna atanapi ngayakinkeun urang pikeun ngarobah tingkah laku sareng tingkah laku. Media tiasa hirup kusabab warga tina iklan anu diarahkeun pikeun ngadorong urang meser sagala rupa produk. D. Proses komunikasi. Proses komunikasi nyaeta kumaha komunikator nganterkeun pesan ka komunikan, sahingga tiasa nyiptakeun kamiripan makna antara komunikator sareng komunikan. Tujuan komunikasi nyaeta pikeun nyiptakeun komunikasi anu efektif. Proses komunikasi lumangsung kaasup salaku proses nganterkeun informasi ti hiji pihak ka pihak anu sejenna. Proses komunikasi dibagi kana dua tahap, nyaeta proses komunikasi primer sareng proses komunikasi sekunder.
Nu kahiji nyaeta proses komunikasi primer, artosna proses komunikasi langsung. Anu kadua proses komunikasi sekunder, nyaeta proses komunikasi ngagunakeun perantara. Lengkah proses komunikasi. Anu kahiji, komunikator ngagaduhan ide, pesan, atanapi informasi anu bade didugikeun ka komunikan. Anu kadua, komunikan nyiptakeun atawa nyusun kode pikeun ngahartoskeun dina bentuk kecap atanapi simbol. Anu katilu, kecap sareng simbol atanapi pesan dikirim ngaliwatan media. Anu kaopat, komunikan ngajelaskeun atawa nafsirkeun pesan anu dikirim ku komunikator. Anu kalima, komunikan ngarespon. Numutkeun kana arah prosesna, komunikasi dibedakeun jadi dua, nyaeta hiji komunikasi hiji arah, nyaeta komunikasi anu ngan ukur hiji sisi. Mung komunikator unggul henteu masihan kesempatan komunikan pikeun ngarespon. Kaunggulan, langkung gancang sareng efisien, masihan kapuasan pikeun komunikator, tiasa ngajaga wibawa komunikator atawa pamimpin. Anu katilu, komunikasi dina sagala arah, nyaeta tempatna ti sababaraha komunikator sareng komunikan anu saling berinteraksi, contona diskusi. Salajengna bakal ngajelaskeun komunikasi ti mimiti pesan anu dikirim dugi ka nampi pesan oge kamungkinan reaksi sareng tanggapan. Komunikasi diagonal lumangsung antara komunikator sareng komunikan dina tingkat jabatan sareng otoritas anu beda. Kaunggulanna aya dialog, informasi anu langkung jelas, langkung akurat, sareng tepat, demokratis, tur nyingkahan salah paham. Kalemahanna, informasi langkung laun sahingga kirang efektif, kaputusan henteu tiasa dilaksanakeun gancang, nyayogikeun kesempatan kanggo komunikan nyerang janten kirang kondusif. Kalemahan, henteu masihan kapuasan komunikan, masihan kesan otoriter, tiasa nyebabkeun salah paham sareng teu jelas. 2. Komunikasi dua arah, nyaeta lumangsungna antara dua pihak, nyaeta komunikator sareng komunikan, boh sacara vertikal, horizontal, sareng diagonal. Komunikasi vertikal lumangsung dina perusahaan antara luhureun jeung handapeun. Komunikasi horizontal lumangsung antara komunikator sareng komunikan anu sami tingkat sareng jabatanna. Anu kahiji, ngirim pesan dina awal komunikasi. Tujuanna nyaeta pesan anu ditepikeun gampang dipikaharti sareng janten langsung efektif sahingga anu nampi pesan tiasa nafsirkeun pesan numutkeun pamaksadan anu ngirim. 2. Pesan anu dikirim ngalangkungan media tangtu. 3. Anu nampi pesan. Salajengna pesan bakal ditampi ku komunikan. Ieu mangrupi proses pikeun maham pesan anu narima. 4. Panimu mere tanggepan. Santos pesan ditampi ku komunikan, bakal aya reaksi atanapi tanggepan ti komunikan. Anu kalima, eupan balik timbul. Anu kagenep, potensi halangan kajadian. Dina proses komunikasi pasti aya oge gangguan atanapi halangan anu kajadian. Di dieu abdi bade ngalajengkeun materi anu tos didugikeun ku saderek inayah. Poin salajengna nyaeta peran komunikasi. Kahiji, komunikasi dina atikan. Atikan mangrupikeun hiji proses anu ngalibatkeun ti sababaraha unsur saperti pendidik, administrator, atikan proses, komunikasi, pesan, jeung sajabana. Dina pelaksanaan ngajar formal atawa ngaliwatan lembaga-lembaga pendidikan sakola, jelas yen proses komunikasi katingali leuwih dominan. Sabab dina proses atikan, sabagian mung tiasa dilakukan ngalewatan proses komunikasi jeung ngalibatkeun informasi. Kadua, komunikasi dina sosial. Kajadina hiji kelompok dina lingkungan masyarakat sosial aya campur tangan jeung proses komunikasi. Katilu, komunikasi dina kulawarga. Komunikasi penting oge dina mertahankeun lumangsungna kahirupan kulawarga. Lamun teu seimbang dina pelaksanaanna jeung henteu silih kabuka, bakal kajadian hiji proses perceraian. Nu kaopat, komunikasi dina kelompok atanapi grup. Komunikasi penting pikeun jalana hiji organisasi atanapi grup sabab tina komunikasi organisasi tiasa terang kahoyong sareng perasaan anggota pikeun kamajuan organisasi eta nyalian. Poin salajengna
Unsur komunikasi aya 8 unsur komunikasi. Anu kahiji sender atanapi komunikator, kadua encoding, katilu pesan, kaopat media, kalima decoding, kagenep panarima atawa komunikan, katujuh respon, kadalapan tanggapan, kasalapan noise. Janten eta mangrupikeun rujukan pikeun diskusi komunikasi. Masa abdi Rio Agustriana, kelompok 2 nyaritakeun proses jeung fungsi komunikasi basa. Bagian G. Fungsi komunikasi basa. 1. Komunikasi basa. Komunikasi dina biasa tiasa ngembangkeun basa nyalira. Kamakaran basa biasana langsung sabanding jeung zaman. Ieu henteu tiasa lepas tina cara komunikasi antara individu anu oge nuju berkembang. Salaku contoh ejahan baheula dina basa Indonesia ayeuna parantos. Janten ejahan anu ditingkatkeun ieu tos moal tiasa lepas tina fungsi komunikasi nyaeta nyalira. 2. Majantenkeun bahasa alat nu penting komunikasi. Sapertos anu disebutkeun dina paragraf pembuka, ngajantenkeun bahasa janten alat utami dina komunikasi. Dina unggal jenis komunikasi basa bakal janten bagian anu paling penting dina nepikeun pesen kajini pesen anu sanes. Ieu mangrupikeun fungsi komunikasi dina bahasa di mana bahasa janten prioritas utama pikeun netepkeun komunikasi. 3. Ngahasilkeun ragam bahasa. Munculna bahasa-bahasa anu muncul sapertos interaksi mangrupikeun fungsi komunikasi basa sorangan. Salaku contoh bedana basa antara hiji hal jalma sareng jalma anu sanes tiasa saoge dipangaruhan ku faktor kasangtukang sareng budaya hiji jalma. Langkung pikareseupeun upami basa eta teras diadopsi ku anu nampi pesan, maka keragaman basa bakal timbul dina hiji proses komunikasi. 4. Nyiptakeun basa anyar. Basa anyar oge tiasa muncul kusabab proses komunikasi. Urang tiasa ningali conto-conto tina eusi di dinten, utamina dina nganggunakeun basa gaul. Basa mangrupikeun istilah teresmi anu bisa dianggo dina komunikasi sadinten. Contoh anu paling gampang nyaeta nalika kuring atanapi kuring robih janten kuring. Dina basa Indonesia ieu mah mangrupikeun salah sahiji proses di mana salaing kabentukan kusabab komunikasi anu seungit. Fungsi komunikasi lisan biasana nembongan di dieu. 5. Ngenalkeun basa anyar. Basa anyar tiasa dikenalkeun kalangkungan komunikasi. Istilah-istilah enggal anu muncul moal sigana bakal dikenal tanpa proses komunikasi ieu. Aya seueur basa anyar anu tiasa muncul sabab sering dianggo dina proses komunikasi. Kecap anu sateacana ukur basa gaul. Teras janten kecap resmi pikeun dianggo. Contona istilah googling. Kecap ieu sanes kecap resmi anu dianggo zaman baheula, tapi ayeuna googling dilebetkeun kana kamus salaku istilah pikeun milari informasi dina internet ngalangkungan mesin pencari perusahaan Google. 6. Ngenalkeun basa anu sanes kusabab komunikasi lega eta henteu nolak. Perkenalan basa-basa sanes dina proses interaksi
ieu tiasa sahartos ku contona pamia aya anu asalna ti Jawa maka ngumbara ka daerah Sulawesi komunikasi ngajantenkeun basa-basa sanes anu dikenalkeun nalika proses interaksi langsung. 7. Nyatakeun basa. Komunikasi oge tiasa ngaekspresikeun basa kalayan kalangkung sae. Fungsi komunikasi ekspresif mangrupikeun salah sahiji bentuk anu paling katingalina fungsi ieu. Biasa tiasa janten langkung ekspresi kusabab interaksi sareng proses komunikasi anu janten antar individu. Proses komunikasi antar pribadi ngajantenkeun basa langsung ekspresif. Tanpa komunikasi basa bisa jadi teu dikedalkeun bener. 8. Geulis bahasana. Bahasa oge tiasa janten langkung ngeunahkeun kusabab proses komunikasi ieu gumantung kana kumaha masing-masing individu ngagunakeun basa salaku alat komunikasi. Tiasa ditingali contona basa oge diterjemahkeun kana pantun, puisi sareng puisi. Tangtosna ieu mangrupikeun fungsi komunikasi dina basa anu pikaresepeun pisan. 8. Anu basa silih basa tiasa silih sambung berkat proses komunikasi anu efektif. Kecap injeun mangrupakeun contoh anu paling jelas tina fungsi ieu. Urang tiasa ningali sabab hiji jenis istilah asing anu dileunyepan tras didamel kana basa Indonesia mangrupi fungsi komunikasi anu ngahubungkeun sagala rupa basa. Faktor anu mangaruhan komunikasi oge. 10. Tarjamahkeun bahasana. Komunikasi oge tiasa janten penjermah bahasa. Keragaman basa pasti bakal ngajantenkeun ku proses komunikasi langsung rupa-rupa. Maka komunikasi bakal ngabantosan dina proses tarjemahkeun anu nampi rupa-rupa fungsi komunikasi katingalina karesepeun kusabab basa soboh komunikasi oge patali raket. Fungsi komunikasi dina basa secara umum bakal ngembangkeun basa eta nyalira. Sedengkeun basa oge jantenkeun alat utama dina komunikasi. Mung sakitu dikapiatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi bade macakeun materi mangpaatna komunikasi. Mangpaat komunikasi bisa dikategorikeun jadi 4, nyaeta salaku komunikasi sosial eta nu kahiji. Fungsi komunikasi salaku komunikasi sosial sahanteuna nunjukkeun yen komunikasi penting pikeun ngawangun konsep diri urang, aktualisasi, nyingkahkeun tekanan sareng tegangan sareng anu sanesna ngalangkungan komunikasi anu ngahibur sareng ngabina hubungan. Anu kadua salaku komunikasi anu ekspresif. Komunikasi fungsina pikeun nganterkeun parasaan. Parasaan ieu biasana dikomunikasikeun ku pesen-pesen anu henteu lisan. Anu katilu salaku komunikasi ritual. Komunikasi sering ngalakukeun upacara anu bedas panjang taun sareng sapanjang kahirupan anu disebut antropologis. Upacara pangunjung mimitianti upacara kalahiran, sunatan, ulang tahun, papacangan, siraman, perkawinan sareng anu sanesna. Anu terakhir anu kaopat salaku komunikasi instrumental. Komunikasi instrumental ngagaduhan sababaraha tujuan umum nyaeta ngawartosan, ngajar, ngadorong, ngarobah sikap, ngajalankeun tindakan sareng ngahibur. Hatur nuhun
ka pemateri anu tos ngadugikeun materina. Kacindekan tina ieu presentasi nyaeta komunikasi mangrupikeun proses anu ngagaduhan komponen dasar. Anu kahiji aya pengirim pesen, anu kadua panarima pesen. Sadaya fungsi manajer ngalibatkeun proses komunikasi. Komunikasi tiasa dilakukeun ngalangkungan media komunikasi langsung atanapi tatap muka, TV, radio, internet, jeung sajabana. Atuh dipungkas hatur nuhun kanggo perhatosanana. Hapunten bilih aya kalepatan, ditutup billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.